Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin. Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin. نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين استجب رب العالمين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا تَدَايَنْتُمْ بِدَيْنٍ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَنْ يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فَلْيَكْتُبْ وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ كَلَامُكُمْ وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل أو
واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان
أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. ولا تكتم الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم. ونسأل الله الحي القيوم اللهم ارحمنا بالقرآن إماما ونورا وهدى بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق القرآن العظيم والرسول الكريم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا يا قيوم فلا يفوت شيء من علمه ولا يهوده يا مبدع البدائع لم يبغي في إنشائها عونا من خلق. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله سبحان الله بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين ودهر الداهرين. بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين ودهر الداهرين. بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين ودهر الداهرين.
يا حي يا قيوم اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون يا صريح المستصرخين يا غيث المستغيثين يا مفرج كرب المكروبين قد ترى مكاني يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد يا غالبا غير مغلوب اجعل لنا فرجا ومخرجا مما نحن فيه يا حبيبنا اللهم إنا ذنوبنا قد عظمت وجلت وأنت أعظم وأجل وافعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصي يدي بيدك ماد في حكمك نافذ في قضاءك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجل حزني وذهاب همي وغمي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم diniatan kuyugumpangan kuyupangosan seja syukur ka Allah Ta'ala anu parantos maparinkeun kaniamatan ka urang sadayana terutami kaniamatan iman kaniamatan Islam oge kaniamatan boga ilmu kaniamatan boga amal mudah-mudahan ieu kaniamatan teh kacanda ka akhirat diniatan kuyugumpangan kuyupangosan seja tobat ka Allah Ta'ala sejak ngalengitkan kebodohan tawassul keberkahna ia gempangan ia pangosan mudah-mudahan Allah Ta'ala ngalungsurkan taufik sang hidayah ka urang sadayana babarinkan pitulung ka urang sadayana fi dunia wal akhirah fi umur dunia wa fi umur akhirah wa fi umur din mudah-mudahan Allah Ta'ala ngagampilkan kana urusan-urusan urang sadayana urusan jumlah Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala nedunan kana pangabutuh urang sadayana mudah-mudahan Allah Ta'ala maparinkan yuswa anu panjang ka urang sadayana kalian dianggi ibadah ka Allah kalian dianggi taat ka Allah kalian dibaparinan rezeki anu syukur halal barokah kamu lakukan ibadah kalian dibaparinan paham para nabi kalian dipaparinan kecerdasan kepinteran kalian dipaparinan ilmu anu manfaat oge teh hilap ngadoakeun guru urang sadayana apa anu mudah-mudahan sing dipanjangkeun siswana disehatkeun zahiran wa batinan dijembarkeun rezekina dihasilkeun sagala pamaksadanana ditambih-tambih ilmu sareng amalna ditambih-tambih barokahna Bismillahirrahmanirrahim ma'nana ila akhirih wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik tenahan masyaallah jeung kaburangan ya imah manan jana ya ayyuhalladzina hayyingat jalma jalma amanu asalamualaikum amanu sok barang waham zanim dil zani alham zaini min kilmatini yaskun kaathir waktu min sakali dayu waham janib kilmatini yaskun kaathir aman wa nungimankan alladzina idha tadayantum idha idha fatna kana jumlah nantia
fi'liya sobarang wa alzamu ida idafatan ila jumalil un ida adala sakalidai wa alzamu ida idafatan ila mana ya ayyuhalladzina hai ingat jalma-jalma amanu anu ngimankan itu alladzina ida tada yang tum di mana-mana hutang bihutang marane ta'amal tum tegesna ulung tangan marane bidainkan hutang kasalmin secara salmu yakni pesentia wakardin jeng kardu yakni naon teh hah? Nganjuk itu, nganjukkan ya wakardin jeng kardu ila ajalin nabi ka waktu musamman anu dingaranan anu dikanyahokeun maklumin tegesna anu dikanyahokeun kitu faktubu mangka kudu nulis marane bukan itu hutang istitaqon karena nebukeun istitaqon karena nebukeun wadaf'an jeung nolak linizai karena perebutan wal yaktub jeung kudu nuliskeun kitab alladzina kana tulisan kitab ad-daini wah geus ngaco ieu mah kita badaini karena tulisan hutang bainakum antara marane sahakatibut anu nulis bil adli kalawan adil bil haqi tegesna kalawan hak fi kitabatihi dina tulisanana itu hutangnya di mana-mana urang ayeuna erek nganjuk kitu kumaha ta'al di mana-mana urang rek injem alus nama kumaha tuliskeun kitu sia mah pira geung injem 5000 sia mah kudu dituliskeun lain kitu kudu kumaha dituliskeun kitu oge nulisna anu adil ulah ari pas nginjemna 5000 hari pas ditulisnya 2000 terbalik gitu. Atau diluihan temenah gitu. Mana deui aduh Juliar Sagalfi kita batinnya tulisannya itu hutang wala yazidu je hal nanti nambahan itu jalma fil mali dina harta wal ajali jeng waktu wala yang kusu jeng tengurangan jeng tengurangan itu jalma nya temenang diluihan temenang dikura kurangan gitu wala ya'ba jeng ulah embung yam tani'u tegesna ulah embung saha katibun anu nulis min ayyak tubatina nulis itu katib ida du'iya di mana-mana di naon di gero itu saha itu katib nulis teh ilaiha kana itu tulisan gitu di mana-mana umpamana urang teh gitu kan teu bisa nulis kek aya ka payuna kama alama sacara ngawurukeun uka itu katib saha Allah Allah ai faddala tegesna menjulkeun Allah uka itu katib bil kitabati ku bisa nulis kitu nya urang di mana-mana ayeuna teh urang teh nginjem duit aipek teh urang teh teu bisa nulisna apakah naon we teu bisa nulisna tah kumaha urang menta bantu ka babaturan kitu cing pangnuliskeun tah urang di mana-mana dititah pangnuliskeun kumaha
kudu daek itu ulah embung itu ulah temenak di mana-mana embung kuma wah neraka itu fala ya bakhal mangka ulah nulis mangka ulah koret itu katib bihaku itu tulisan ha etate mabnina mabni sukun mahal jr sabab isim mabni gitu sabab nabut mahal jr sabab dijrkeun ku kuba sok barang wa kullu mudmarin kafna muta'alliqatun eta anu ta'alluq bi ba kana lafad ya ba fal yaktub mangka kudu nuliskeun itu katib takidun nyaeta naukidan wal yumlil jeung kudu naon jeung kudu ngajelaskeun itu katib yumilla tegesna kudu naon ngajentrekeun gitu. Tegasna kudu ngajentrekeun itu katib alkitab kana tulisan alladzi alladzi kajalma naon kudu ngajelaskeun kudu ngajentrekeun teh kajalma alaihi an wajib ka itu jalma naon alhaqu hadinu naon lain adinu nya adainu tegasna utang mata kitu ngaji mapabaliut aina adinu kitu gitu kan adainu oge kitu gitu masyaallah ese mata kumaha eukeun bae lieur mah liannahu karna sanyanyana itu alladzi almasyhudu alaihi eta masyhud alaih fayuqirru mangka ikrar itu alladzi yuqirru asalna kumaha yuqirru gitu geus pada apal sejarah rago fa yuqirru mangka ikrar itu alladzi ya'lamu supaya nyaho itu alladzi ma kana barang alaihi an wajib ka itu alladzi ha nya ina di mana-mana urang nginjem duit kudu dituliskeun gitu. Nah, apan urang teh moal tuluy naon? Moal tuluy hirup. Walaupun nginjemna 1000. Walaupun nginjemna 1000 jamaah. Riwah amat aing pirage. Umpamana urangnya nginjem ka saha? Cing nginjem mah sakeudeung 100.000 gitu. Kala kudu aya tulisanana. Teu nya. Oh, siapa riwo? Lain kitu ieu hukum ti Gusti Allah. Aing urang jeung karek apa de nya? Masyaallah. Heup, wal yattaqi jeung kudu takwa eta jalma Allah ka Gusti Allah Rabbahu nu ngurus eta jalma fi imlaihi dina ngadikte eta fi imlaihi dina ngadik teh itu tulisan gitu. Hup. Wala ya bakhas jumlah ngurangan eta jalma yan nukus tegesna ulah ngurangan jalma min hutina itu hak ayil hak gitu tegesna hak syai'an kana saeutik oge kitu meunang teu meunang dikurang menang dikurangan teu meunang diluihan di ongko faing kana mangkalamun aya kana teh asalakum ibu kawana sok barang wawan ayan lif alifa min ba'di fathin ka ghazan ladzi kafa wa hiya anuhiru badadabah
singkata lar sakali dei min wawin au kin usil alifanib dil ba'da fathin mutasil min wawin au alifani bedil ba'da fat mutasil alhamdulillahirabbil alamin fa in kana man kalamun ayya saha alladzina saha alladzi wah imah yang buru-buru angges imah masyaallah tenang siate agim 2 poe deui Masyaallah siap matak datang na beurangnya lieur. Puguh we atuh urang mah karige mikirna masyaallah. Nu maca mah heuh kitu aing ngaji teh ya maca kitab teh moal tuluy ka harti. Oh, tong pangkat urang, pangkat apa sepuh? Pangkat apa anom gitu. Aina we lamun kuring. Lamun ngaji jeung apa anom nya nyorokeun kitab. Aipek teh kelail naon logatna? Aipek teh kediwe ginnya. Ngeus kan sekuring teh sok nyarokeun naon ka eta teh kitab naon di pode nyarokeun dibaca. Dibaca ke geus dibaca di mana-mana salah dibenerkeun, di mana-mana benar ya teu naon gitu. Baca aipek teh hancana teh umpamana umpamana waladina contoh gitu nya. Epek teh, naon eta lieurnya? Naon eta logatna? Contoh eta mah. Epek teh, geus keun bae. Sok eta mah ngapalkeun lah kewe isuk deui. Gitu isuk deui. Aye pek teh, masyaallah aja. Da ilmu mah seuting sewang atunya. Aye pek teh, isukna nyarogeun deui. Aye pek teh, nya, ieu teh naon logatna poho deui cenah teu dipikir. Keun bae sok ngapalkeun deui weh. Sok aya nama kewe isuk deui nyarogeunna isuk deui. Kayak geus kitu pas nyarogeun deui teh. Ieu teh can dipikir cenah naon eta teh kumaha maca naon logatna ieu teh kumaha ieu hartina kumaha ngamananana. Bae kewe isuk deui tuluy isuk deui nepikeun ka saminggu duka sabaraha hari tutuna mah geus gantilah kitabna cenah. Gantilah kitabna cenah. Bae ke tuluykeun mah kewe lah cenah masyaallah. Gantilah cina kunaon kusulam gantilah kusulam geus kusulam tamat nu itu teh dituluykeun masyaallah kitu ngaji teh hese aya urang mah teu da urang mah teu apal teh bab tasrifna teu apal gitu kan ngias ngau ku bab kalam ngabina ngasalkeun teu apal jadi we kumaha da aing mah jago ngaji oge gitu kan melak cangkeng aya nu geus apal sakabehna mah lieur nerapkeun teh liar, jadi prak nama liar. Ayuna urang. Sabareji isim diropakeun? 7. Isim dijairkeun? Sabareji? 3. Isim dinasabkeun? 15. Ayuna naon eta teh? Huruf opat sabareji? Dina jurmiyah 8. Huruf opat dina albiyah 20. Gitu kan harap kosan. Tak eta teh urang teh karek hafalan wungkul. Prakna kumaha? Prak nama liar. Naon ari ngaran wajib? Nana ringaran haram, nana ringaran sunat, makruh benar, nana ringaran hukum syara, kitab taklid, kitab wadok, gitu kan? Apa? Naon ringaran nama apa? Ngan kumaha prakna, hese, gitunya. Insyaallah tak urang oge aina, najan urang aina ya. Geus apal bab tasrif, geus apal ngias, ngauku bab kalam, ngabina, ngasalkeun. Ngasalkeun teh nu tadi teh ibu konan kana asalna kawal. Kola asalna kawal. Kitu tak jung sajabana berjuta-juta non hurufnya berjuta-juta kalimah seueur pisan tak kumaha kitu pantar apa sepuh ngaos oge lieur liwat heula kitu nya apa anu ge di mana-mana ngaos patul muin aduh ieu can ka harti wae bae liwat heula pek teh balikan di alhamdulillah ka harti pek teh ieu teu ka harti kitu da ilmu saeutik sewat nya. Nah, saya kata kuring itu liar, aduh cerita liar kia, kerma di, kan baiklah,
tenang, dua poin di mal teka rasa aina ge geus itu teka rasanya alhamdulillahirabbil alamin suatu kanikmatan teka rasa itu geus dua poin di minggu geus beres nya padahal mah teka eta mah asa di lila teu 40 poin teh asa 1 tahun tapi eta mah teka rasa alhamdulillah heeh atuh da kan bae lieur-lieur oge mudah-mudahan ieu kalieur teh sing aya barokahna barokahna zahiran wa batinan gitu. Fa in kana mangkalamun aya saladi jalma alihin wajib ka jalma naon alhaqu haq safihan eta anu sape mubadiron tegasna anu mubadirkeun tegasna anu ngamubadirkeun sape teh anu naonnya nya bodoh teu ngartieun kana urusan dunia teh seperti ayeuna urang boga warisan puluhan juta ujung-ujung behak weh tah kitu sape teh audhaifan atawa anu lemah anil imla'i tina ngajentrekeun disigorin kana budak kene au kibarin atawa sakolot kitu au la yastati'u atawa tekawasa itu alladzi ayyumilla kana naon ngajentrekeun itu alladzi wa alladzi lihirsin karena bir au jahlin atawa bodoh bilugati kana bahasa au nahwi dalika atawa saumpamana itu wal yumlil mangka kudu ngajentrekeun atawa ngajelaskeun sawali walina itu alladzi mutawalli amri tegasna nungurus kana urusan itu alladzi min wal min walidin nyatana bapa minamin lil bayan ba'id wa bayin wa batadi fil amkina bimin wa qadatati li badil azmina wasiin jeung anu diwasiatan wa qayyimin jeung anu ngurus wa mutarjimin jeung peterjemah bil adli kalawan adilnya di mana-mana aina rek nginjem duit ari pek teh kumaha pire gitu kumaha nya wakilkeun we ka saha pangjentrekeun pangjelaskeun ka bab ya kanu ngurusna yakni bapakna atawa nu diwasiatan atawa anu penerjemah gitu nya nu pireuh makan sok di kumaha sok di ya aya ieuna naon ku isarah baheula tadi dia aya santri ibuna teh pireuh santri teh di mana-mana ngobrol jeung ibuna teh kitu kikiaan eta ku isarah eta masyaallah tapi ngartinya masyaallah eta kersani Allah masyaallah kitu jadi di mananya karena hukum Allah mah teu kudu aduh da abdi teh euy pireu alasan eueuh kitu aya we aya nya masyaallah oge di naon umpama heeh pireu we lah kitu tuliskeun tulisna kalawan adil oge di penerjemahna kumaha di kudu adil teu meunang ngabohong kudu jujur umpamana kieu nyao kieu teh contona nya 200.000 ieu ngadon 2 juta padahal manehanna ge apal penerjemah teh eta teh si eta teh nginjemna 200 ngan ku urang aja 2 juta engke di mana-mana mayar teh ka urang gitu di mana-mana itu rek mayar teh ka urang heula ke ku urang dibayarkeun gitu ngarah naon ngarah nyisa nyisana sabaraha 1.800.000 ke 1.800.000 na keur saha keur urang gitu 200 na keur batur ah teu balik eta mah masyaallah wastashhidu jeung kudu ngangkat saksi marane ulah asyhidu tegasna kudu nyaksian jeung kudu nyaksikeun marane alad daini atas utang tuh hukum ti Gusti jaba aina kuring umpamana rek nambut ka Pak Haji Asep. Pak Haji Asep nambut arto sabaraha 2000 efek teh saksian heula ya. Mana saksina? Kudah saksina Pak Hasan. Oh, riwa amat ya. Kan ada kudu kite. Da urang teh moal tuluy hirup atuh rek rek naon? Rek maot eta tuh dari urang mah eueuh mikir ka dinya. Walah, urang pernah kitu di mana-mana ngijeum
abdi teh bade namut artos. Oh nya, kelah milarian lah saksi. Naon siapa riuh nya moge kudu aya saksi. Lain gitu kudu aya saksi. Sabaraha nginjemna kitu kan? Umpamana nginjemna 100.000. Jam sabaraha, menit sabaraha, hari naon, tanggal sabaraha, 2000 sabaraha. Bisi-bisi 2000 hiji gitu kan. Ayo kitu mah 2022 ayeuna teh bulan naon? Bulan Agustus gitu kan. Jam sabaraha? Oh, kitu. Kitu tah saksi teh nya ditulis kena teh kudu kitu. Di mana-mana rek nginjem duit. Kitu nginjem duit teh kudu aya saksi. Saksina ke aya kapayuna kudu anu adil. Syahida ini karena dua saksi. Saksina sabar orang. Syahida ini karena dua saksi. Syahida ini tegasna dua saksi. Min rijalikum di pirang-pirang lalaki marane aibalikin muslimin. Tegasna pirang-pirang nugus balik di muslimin al-ahrori pirang-pirang no merdeka. Kita saksina sabar orang. Dua orang. Matak di mana-mana ayo norek nginjem duit ya. Bahulahnya sokai nginjem duit. Ka duit. Naon eta teh duit. Artos naon. Paji, aratos, ya aratos jamaah nya. Efeknya awas saksi untuk diwidian. Temenah ujung-ujung bikin. Kudu ayah saksi, kudu bebeja heula di kano gaduhna, nyata kano ngurusna kapemimpinna. Ayah nama kabur kurang, ite wios gitu. Ayah namut aratos wios pasikan. Kayak dimana-mana wios, kudu boga, kudu ayah saksina. Saksina anu mus. Musi boga balik serta boga apal aikit naik lain boga apalnya boga akal gitu habis ngalindur aik balik serta boga akal gitu oge deh naon udah si eta teh katingali nama muslim tapi deh si eta teh tukang tipu temenang dijeun sak alus sama saksina teh ajengan ulama kitunya alusna. Ya atuh urang mah santri we gitu nya masyaallah ayeuna mah babari kari video we gitu karina video tah si ieu teh nginjeum sakieu jam sakieu duaan jadi di mana-mana itu teh naon da urang mah anggar aya naon saksi aya bukti saksina ongkoh duaan gitu kan buktina ongkoh di naon di video gitu ayeuna mah jamana geus canggih gitu. Jadi di mana-mana urang sieun ka TV kitu we video. Video ku urang. Umpamana nginjeum si eta teh euy nginjeum duitna euy sok tara ieu tara puguh si eta mah mayarna euy sok pohon-pohonna teh. Heh, maneh teh boga hutang ka urang teh ka dieu, mayar ka dieu. Hah? Urang mah boga hutang kitu ka maneh? Aye maneh kumaha saksina oge? Naon tah eta teh naon api-api. Kumaha lamun kitu geus alusna mah video ku urang. Video ku urang. Heh, sia umpamana maneh, maneh teh nginjem duit ka aing 1 juta. Awas sia maneh mun ngawadul. Awas tah saksina Pa Hasan, saksina Pa Haji Asep. Awas sia Pa Haji Asep, awas sia saksina bisi teu balik. Bisi ke aya tuh di ditu nya. Naon di ditu teh? Nya jadi temenang naon temenang nyumputkeun temenang wah bima untuk nyaksian awas tah itu alusna mah ayeuna mah geus jaman canggih nya masyaallah ngan kitu geus ngandi wae efek teh oh sok atuh ayeuna mah urang ka sidang anggar ka sidang oge geus puguh jelas oge anggar we kumaha heuh kitu da ayeuna mah lieur atuh da hukum Allah nah henteu jadi pake itu mata kuring sok nyeri hate nyeri hate ieu teh sidang efek teh geus dijelaskeun sagala rupana efek teh anger we dielo eta nu kitu masakeun bae di dunia mah bisa menang ayeuna di dunia bisa menang umpamana urang teh pernah ngabunuh piraku anu ngabunuh jelema ngan sabulan di penjarana teu karti mah keun bae di dunia keun bae ke di akhirat tinggal. Ayeuna nya ningali para ulama gitu kan dizalim, ningali muslim anu nya gitu kan dizalim. Ayeuna mah muslimat make kopea waduh sia make kopea wungkul salat wungkul aing ka babaturan ka muslim di kumaha zalim ya mah aneh piraku di penjarangan sabulan ngabunuh jelema mun kitu teu kahaja ya rada panas ieu mah dihaja.
Gitu hukum ti Gusti. Lain hukum ti Gusti ya. Hukum ti Allah mah engke lah engke di akhirat. Aina mah ku jelema mah bisa disogok, bisa dinaon, dieur. Failam yakuna mangkala munta aya dua saksi ai syahidani tegasna dua saksi rajulaini eta dua lalaki gitu farajulun mangka hiji lalaki wa imra'atani jeung dua awewe gitu jadi lamun teu aya dua saksi kumaha jadi tilu gitu hiji lalaki nya lamun teu aya dua lalaki gitu hiji lalaki dua awewe gitu ya syahduna anu nyaksian maranehanana mimman tijalma tardauna anu ridho itu maranehanana minasyuhadai ti pirang-pirang anu nyaksian lidainihi lain lidainihi itu geus ngaco di wae aing mah lidinihi lidinihi karena agamana jalma oh masyaallah ya ngaji mah kudu afiat teu menang mikir itu teu menang mikir ieu lidinihi karena agamana jalma wa'adalati jeung kaadilanna jalma wa ta'addudun nisa'i ari bimbilanganna awewe li ajli antadilla teh asalna kumaha antadilla alhamdulillahirabbil alamin tu urang alhamdulillah boga ilmu antadilla teh asalna kumaha antadilla gitu antadilla sanggeus antadilla harkat lam anu kahiji pindahkeun kana naon kana dhad jadi antadilla lah sanggeus kitu idghamkeun jadi antadilla sok bareng awala mislaini muharrakaini fi kilma sufa fi sakali dai awala misli muharrakaini fi kilmatin wimla kamis mukia ngarana bina mudha'af yadillu yadillani yadilluna tadillu ayan te tadillani yadlilna tadillu tadillani tadilluna tadillina tadillani tadlilna adillu adillu kan baik kukurin mah dikitu-kitu teh lain nembongkeun kabisa ya kurang hayang erek maca kitab teh naon kudu apal bab tasrif aya sabaraha aya 38 bab geus apal bab tasrif kudu apal ngias tina ibu tina 38 bab eta nasoro daroba fataha alima hasibah hasun akroma farroha kotala inkasaro itama nondi ihmaro takalamat haba taba ada nondi istakhraja isa usaba ijla wadaih maro haukola baitoro asyaro jahwaro salko jal baba taeta nondi tajal baba tajau roba tasyaitona taruh waka tasal kota tajal jala takol nasa tamas kana pabali ta eta di tasri take geus di tasri kabeh anu 38 bab kudu bisa dikias urang kudu bisa ngias nah erek maca kitab teh kitu oge dinaon geus eta kudu apal ngaukuna kudu apal bab kalam kudu apal ngabina teh naon teh ngabangun gitu geus kitu apal ngasalkeun tah kitu apal ngasalkeun tah santri lolobana di dieu jarang anu nepikeun kana ngasalkeun naha nya alhamdulillah kitu nya ku barokahna
guru urang kubarokahna guru guru urang ngawurukan ka urang kumaha karek ge kana bab tasrif geus diajar ngasalkeun ngasalkeun teh asal na kila naon kila kila diucapkeun kitu kan asal na kila teh kuila wah tah eta ngasalkeun teh wah loba lain eta wae nya masyaallah tah eta erek maca kitab teh kudu apal eta. Mata Korea diajak begitu mah mun kitu gitu kan diajak dahar karek eta mah beuki eta mah geus teu kudu ditanya gitu. Masyaallah alhamdulillah sakitu naon sakitu saja rek aya pengumuman heula aya pengumuman heula kitu di mana-mana pengumuman jam 8 sok baralik gitu. Pengumuman heula insyaallah apa anum tabu seberapa adiena isya bada isya ya sekitar isya lah kurang lebih isya ari jarana eta apa ieu jarana ka marene sana ka komarna komar geuna nya ka komarna tiasa sarang biasa tiasa bada jumaah biasa iya iya eta teh acan citrekeun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang bersama hadir lantas matematos kapitalos. Berkaitan sareng penjemputan jamaah haji Kota Cimahi wabil khusus jamaah dari seluruh wabil khusus dari guru-guru Bapak Anwar. Insyaallah penjemputan kapit 7 Agustus dinten Ahad atau Minggu kumpulna di BSI kami rencana insya Allah opat bis saya dapat diangkat oke mobil-mobil pribadi motor anu tetapi dituju di dia orang angkatnya bata pangosan pangosan bagai setengah main itu ayat acara wibila ke bumi cacandakan Tuhan menonton terus dicandakan dia begitu bubar naos kaya sudah itu angkat menuju KPSI bis sosial dirinya anu parkir motor itu tiasa di BSI namun tiasa di Ali Idris kalbat seberapa unan kalbat di Ali Idris parkir motor ya kamu penjemputan atau pin ataupun jarak sabadana kurang pembagiannya menuju ke Amarene jarak ke Amarene di Amarene jarak ke Syekh Maulana Yusuf di Purwakarta jadinya langsung ke Cibening kirtan-kirtan tabu kilu terus di Cibening dibikin kareng Syekh ajang jadinya rasa kabinah kurang dia mamung himbauan dinten Senena kurang nyambut senang kalian kurang nyawer ya, seorang teh jeung usul mah manggawe nah nilai atas sesesat teh cekan tos saya ratusan ribu teu nanao pohon juga nanti ya Haji Ahmad siap insyaallah Hasan siap ribadah ke tersembilan kawan ada yang masihan dan ada yang lumayan balat muntah ayah pak, ke ayah pak bang langan-langan orang begitu begitunya kajamaah kan bari angkat melalui bis kembali biasi satu aja angkat ongkosnya bayar gelap gratis soteng naik nah itu kembali gelapak tapi ya selanjutnya kita luka dua ya kamis parkir motor dalam minggu sepenuh parkir motor akhirnya kuhaya berkaitan SPA dan suruh plus parkirnya suka dia kemarin ya telepon kehalangan parkirnya tapi kopi terus diwater kehalangan parkirnya karena pantur terjadi dibuka gitu dianggapnya rakyat barangnya jemput gitu nanti kopi terus diselesaikan pantur tetap dibuka
pantau anu kada suruh beres, namun jamaah da pengawasan di dia ulah patir payungan pantau biasa kalur kosong kene di pantau dibalik ke WC kadia kosong kene lupakeun kadia patir mah kitunya di handap masih kosong kene di anu nyatar kantor KBH kalau betul supados kurang biasa kerjasama dina parkir dia angkabis dari suruh. Namun ayah perlu ditekankan perkawis parkir di masyarakat ternyariosnya ayah satu kesepakatan satpam kurang daya obat kurang jadi ada pernyataan kepribados nyungkin diatur tugasnya tilu dinten tugasnya Sabtu Minggu Senin tilu dinten dari salah satu hukumis tahya teh musyawarahna dipimpin ku Bapak Haji Indra ku pribados disetujui di antara istilu dia masing-masing tentang ayah penyelewengan tong ayah satpam satpam dari suruh tilu anu seminggu Sabtu Minggu dinas dia di luar dinas komok cerita di paus nama ngeperan upami bagi ngeperan untuk dia di jalan ada tugas kita mata ya tugasnya di dia mah cegap bukan ser tanpa biaya tanpa masihan uang saku itu ya upami bagi masihan dipayung di jalan puntan dia mah pribados kantos satu acara apa ngantungkan nanti kapatnya Senin 20 Juli Jumat 17 Juli pada Jumat dipanggil ke Bojong sudah amanan dia antawis aja ulah ya bisnis di pasantren apa tosa ideologi sama ketua kecuali tapi harus ya apa upami tadi yang mulut itu mah ya sama terus dikelola aku pasantren yayasan mangga. Ulah sedek pribadi dinas pribadi di bisnis atau lebih di pasantren anu menguntungkan pribadi. Upami hal-hal seproses kegiatan itu eta mah teu sawis. Nah, ya ka sedikit sadiri masalah satpam. Di dia lilimana satpam-satpam satpam teu sawis masing-masing di aya satpam daru surur di Darussul Tilu di komplek namanya pengawasan kecuali ngawas itu. Nah kecuali apa yang lalu sore di acara hawal mulut mulut gajah hawal upami kata ayah bebarengan di keopatan tersebut hari-hari biasa ayah di keopatan mungguaan dinten Sabtu Minggu Senin nyata Bapak Iwan dan Bapak Satori Bapak Eden dan Bapak Nenek salah satu wakumis daya dinas di halaman pasantren dia. Ya, lima kesepakatan. Anjir asal api nama kita datangan ke masing-masing. Ternyata apabila ada penyalahan dari salah satu satpam yang menyeleweng, silakan di PO Bapak di DO itu asal di PHK sama gitu. Nah, pribados masih bijak kenenya untuk tenaga pengendalinya. Nah, dan jaga ulah duit kami itu terlalu satpam dan satpam. Kenapa diumumkan di dia supados dosanya seterang ayah pengendalinya juga gitu ya. Gara-gara atas hak nak orang jalan dan jaga di sebutkan di dia ataupun kenyungkan di parasian di dia kekurangan masuknya itu ya terus nanti ujung-ujung nama duit kukude itu. Nah bang sudahi anak amanat apa itu Pak Ketua pulah hanya acara bisnis-bisnis di kopong kita segala macam naungan sudah terjadi asli. Nah jangan di apa anong di terakhir apa anong itu amanatnya apatnya malam ini minggu teh kita selesai di kopong itu tapi di Jumat dari jalan barangkali di telepon di antos mang ade bodor saksinya ya sana di jenang amanatnya itu apa malam minggu minggu teh kita selesai di kopong hari Musa menurut dia itu foto aja amanat itu direkam bentar
dan direkam, tapi rekaman aja tapi aneh rekaman apa nyerius, namun sama-sama Pak Jitomi atau serangan Pak Yer atau Pak Sendra cariotan apa, rusak mengenai di cariot sendra api yang direkam, tapi ayat di rekaman di Yosef itu, luka dan wawal dan tiba-tiba waktu maghrib, nah apa pasukan tunggal HP nyalira bunyi turun doyok barangmu ayah suara apa nanti HP wih abis bisa deh wah baru kenali pindulian di telepon yang itu telepon HP lah rekaman ayah kene bagian nanti kapan mau kesulingan gitu nah tapi total cuma Rp100 ayah gitu nah dia mau orang hargai guru-guruan anu mesen gitu yang ulah ya bisnis ini ibu-ibu bapak-bapak punten apa meyasat pemenang suruh kaya di dia terkedah masihan sodako atau menipak kewen di jalan dan bagian tugasnya di lingkungan atau di luar kegiatan pesantren di pesantren raya kecuali anu tersepakati raja mulut makin kurang-kurang nabung ke kegur-kurang junjungan Rasulullah SAW oke acara awal yang terpanggil kecinta kurang kegur-kurang sadayana punten kesadayana dan segera bicara yosan banget itu kanggo jarak atau nabi banget nah, penjemputan anu maksud dimaka insya Allah di tengah minggu jam 8 tetapi begitu selesai ngawas dan langsung berangkat daya jarak puih nyandak timbal gelap daya terus disiapkan ke enjing kubina sepaksud itu insya Allah bila kurang dikubina hapunten dan kurang sami-sami oke, di panitia ngangut ngeri, ngangut ke acan dan utasan segera insya Allah opat bisma ayat dibalik antar melalui bis dan mudah oke, nonton senen kurang nyawer kegubiran kurang teguran menurang suti langsung semoga cipap sakit itu bila itu berdua kita ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kujanten ke angkat hari Minggon itunya tong nanya tong lomba lila tong nan bahasa nate tong lenglet gitu jadi langsung langsung ke dia langsung kena bus gitunya jadi kadit jadi tiasa kapapai jadi jarah nanya se aina tos jarah tuang gitu nya dia oh nya jarah ka Komar jarah ka Komar ya, bilih apa cenah kumaha jarah ka Komar ka apa heula ka buya heula nya anu bade jarah heula ka apa ka buya mungkin enjing bilih anu sarang buya anom nya nya sareng biah naon tah anjing-anjing efek teh aduh abdi mah anjing-anjing aya kabeh nyangkir we jeung kuring bade Jumatan biasa hanca apa anu itu jumnan jarah itu eta mah setiap Jumaah alhamdulillah teh acan pernah pegat dugikeun ka ayeuna jarah tiap Jumaah sareng apa anu itu tiap Jumaah nya eta we timulih apa dugikan kainnya Jumaah tak can pegat-pegat ya. Pegat yang mubah nih ke Mekah apa anu tapi kan itu lu ikan insyaallah alhamdulillah gitulah jarak ke Komar mah tiasa ayeuna ge bisi bade berjamaah gitu ya tiasa anu tadi parantos disebat heh gitulah tenang Masya Allah minan syuhada itu sapirang mana hancana li ajli antadillah eta karena arah-arah bisa poho tansa tegesna bisa poho sa'ihdahuma salah sejina dua awewe asyahadat karena persaksian di naksi aklina karena kurang akalna itu awewe nah abet kudu lawaki hiji awewe madu dua sabab eta awe manon kurang akalna itu awe mah kurang akalna kade sia ari awewe katalar alpiah
hari lalaki siapa berarti dibalik kurang akal teh saha lalaki ieu mah aya anu ngomong percuma emang ya istri mahnya nya dikersakeun ku Gusti na kitu nya akalna kurang kitu nya kurang akal tapi atuh sakur-sakur aya wae anu lalaki sia naon-naon lalaki oge da pagena molor atuh barang lebok atuh teh barang hakan lah percuma awewe ayeuna katalar jurumiah ya kulu imriti alpiah bab tasrif nias nungku bab kalam ngasalkeun percuma da awe mah tarharti urang mah ayeuna najan teu apal geus sarua we sia teh sarua-sarua keneh lain percuma kitu lain ngarendahkeun kitu eta teh hasud dari sirik kitu tu bahale kitu tah matak lalaki hiji awena dua sabab awe mah beut naon matak dua teh kurang akalna naon bisi po oh berarti tadi teh antadila teh lain bisa ya ai kuring dia ngalogatan bisa tuh ngalindur li ajli antadila teh eta karena arah-arah bisi poho lain bisa poho ya tuh ngalindur eta teh masyaallah kitu tah awe mah kurang akalna awe mah sok kitu nya urang geus pada apal kumaha geus kawin mah geus pengalaman pisan awe mah kumaha gitu babari gede am da kitu akalna kurang babari ceuri babari ceuri kitu hay kitu mah heupah sakitu wadatihinna jeung malenggerana itu awewe kitu fatudzakira mangkame pelingan bitahwifi kalawan takwif wa tasjidi jeung kalawan tasjid syahida umma salah sayyidina dua awe adzakira tu anu ingat al-ukhra anu sayyidina annasiyata anu poho kitu supaya na mepelingan jadi ngelingan nu hiji deui di mana-mana ayeuna awe itu teh poho kitu kan si A umpamana tah si B bisa naon ngelingan kitu da awe mah kitu teh amrenya kurang akalna mah kitu babari poho bener kitu sarua we lalaki oge malah minang lalaki mah sarua di awe leuwih deh kumaha masyaallah wa jumlatul idhkari ari sajumlah na idhkar mahalun illati eta mahal illat ai litudzakkira tegasna supaya ngelingan itu awewe indallat lamun poho itu awewe awe indallat lamun pohoeun itu ta ieu mah ibu dallat ieu mah fiil madina anu tadi mah itu di luhur antadilla fiil mudarekna dhalla yadillu gitu ke kadituna tadillu datangan an harap nasab an tadilla taima dhalla ima fil madina dhalla dhalla dhallu dhallat gitu asalna dhalla tenon dhallalat gitu anggar we bilak balik gitu-gitu kene indalat lamun pohon itu awe anu poho wadakhalat jeung asup itu awe anu poho aran dalalati kana kapohoanana lianau karena sanyanyana dalal sababuhu eta sabab eta sabab eta sabab dielingan wa fi qiraatin jeung dina hiji qiraat mah bi kasri in ya in syartiyatin eta lain eta kalawan dikasrakeun in oh bikasriin pabaliut kurang mah temenang temenang didapatkeun dongeng sehat temenang didapatkeun teh abu ya Allah aduh aing teh lieur ngaji teh kieu tah bapak teh pek teh turunjung ama yang cibabat di mana di kuburan atuh temenang didapatkeun atuh cenah kitu nya masyaallah aing urang urang mah kumaha urang merek didapatkeun teh henteu oge teu baling dikasriin kalawan dikasrahkan inna syartiyatan karena syartia gitu hese sate macana urang tawar hartina buat macan oge hese ai urang mah ya naon teu maca jadi teu maca jadi kumaha jadi asa heeh bener heeh kitu eta teh macana heeh bener ropa eta teh macana masdar fiil madi gitu kan eta teh bina mudhaf teh ya kitu aing ngadengekeun mah jigah babari aya santri
kan santri teh sok ngapalkeun di mana-mana ayeuna pami apa anom baheula, pami apa anom baheula sanes balanya kapungkur kitu nya. Pami apa anom teh aya teh sok ngapalkeun santri teh. Sok ngapalkeun, ngapalkeun Fathul Muin. Fathul Muin aya jabar jeran teh. Jabar tengahna lain sisina di. Jabar rekep, ieu mah tepati rekep ieu mah, aya jabar jeran gitu kan. Anggarnya sarwa liur, kowe sarwa liur, iya sarwa pang liur, nak malahan mah. Fathul Muin mah jabar jeeran, awu titik, awu koma, ah enggak, sih pokoknya mah liur pisan. Eta ku genah ayah santri, macan lain gitu atuh, Masdar, kos dua nyawan mah pang tarikna. Eta ari, apa nih tadi Mubtada, gitu kan? Tempo macan mah manehan lagi pabaliut. Kitu jika nu babari jika macam eta mana salah lain kitu eta teh Masdar eta isim fa'il apa eta teh isim mankus teh apa eta teh isim maksur nan isim maksur teh kumaha kitu efek teh ra'aitu naon ra'aitu nasian efek teh urang ngadon ra'aitu nasin kumaha pira ku ra'aitu nasin ra'aitu nasian apa eta teh naon teh isim mankus teh. Ayo ngejawab mah tarik. Ayo pas macam aku mah, lobawe nu salah. Gitu. Jadi gitu jadi jiga babari gitu ningali mah. Sok deura ayeuna urang nu sok ngarendahkeun sok. Santri oge nya nu sok nyawat mah pangtarikna. Pil mani. Cenah weuleuh eta pangtarikna kitu. Ayo tempo pas dikaharepkeuna mah. Kala itu kumaha sina gitu weh kok beda ieu ayeuna urang maca sorangan ayeuna maca sorangan aya nu nyawat moal nya moal atuh tah ayeuna urang maca maca hareupeun jamaah beda tarasana teh maca hareupeun guru beda eta teh ayeuna weh kuring ai maca hareupeun santri mah ya biasa-biasa saja kita di Bandungan ku santri gitu kan ku nugarde ya biasa. Tapi lamun di Bandungan ku guru urang, ku apa anom, ku apa sepuh gitu nya kereta taklim. Beda eta teh hawana teh. Sieun salah gitu. Jadi pipikiranna teh lain maca ieu, sieun salah. Weh, jadi ka mana wae. Gitu hareupeun guru mah nya. Asal jadi jiga nu gampang. Walaupun aya logatan. Urang teh loba logatan. Loba logatan ieu Fathul Muin teh. Tapi anggar weh hareupeun guru mah poek. Padahal mah loba logatan ngan pedah eueuh jabar jeeran sia mah lain pil mahdi atuh Masdar macana kitu jadi ngadengikeun mah jiga nonya jiga babari sok asaan gera babari sok asaan ngiluan tah unggal hari hari naon eueuhnya unggal hari Jumaah ngiluan jeung santri ngaji kitab Alfiyah Fathul Muin ngapalkeun maca sorangan bisi-bisi babari urang mah sok ajaran sih maru kumaha maca eta teh teu dihartikeun komo dihartikeun teu maca wungkul hese itu pabaliun kata yeuh teu genah lamun urang dicawat teh eta teh laurat teh komo dicawatna ku budak mata kereta ge kuring pernah nyawan ngan kuring teu apal dalil dalilna naon cek bapa we cek apa anu gitu ai itu mah puguh dalil ngan teu jeung guruna gitu. Ai kuring cek guru, ai pek teh meunang kuring gitu. Ngan kuring heuh teu apal dalilna. Itu apal dalilna salah ditu teu balik ai mah. Kitu nya. Masya Allah eta teh teu genah ye dicawat teh. Yo, eta teh isim fa'il. Lain Masdar. Kitu nya. Eta teh dikitukeun teh. Oh teu genah ai kuring mah teu aya teu genah di mana mah dicawat. Naon da dicawat oge kudu gararede. Teu kudu era. Ayeuna kuring maca macana lain pil madi eta teh Masdar teh Masdar iya teu kudu naon teu kudu ngalawan teu kudu nyeri hate biasa tapi nu gede dicawan ku kuring rada ieu da naon era dicawan ku nu leutik mah era matak wah gitu wah sunah uluh aduh aing nyeri hate mah kitu nya aduh kumaha ieu keun bae bae kuring mah budak bae kuring mah da ilmuna seutik bae lah kitu. Ayo nu budak mah teu kudu era nu gede dicawat ku nu leutik era. Itu tah maca teh hese itu nya. Masyaallah. Masyaallah bikasrin kalawan dikasrakeun, bikasriin kalawan dikasrakeun inna syartiatan karena syartiah. Warofi tudakkiru jeung diropakeun lafaz
tudakiru gitu istiqnafan. Ayah alipan teh ayah, ibu ayah alipan teh ayah. Eh lain etana iya mah kumaha fa'na ayah alipan teh ayah. Ayah nu ayah teh, ayah nu ayah teh. Sok ke jawab ayah nu ayah teh. Ayah, ayah nu ayah alipan istiqnafa terus alif gitu. Ayah, ayah nu gitu ayah. Ayah teh ayah. Istiqna eta mah geus pugus ya teh kuring ge ayaan. Istiqna fan ta eta fa eta aya alifan teh aya. Aya nu aya henteu. Oh aya, ya teu naon kitu. Tamacana istiqna pan karena istiqna. Nu kieu ngaranna ala tariqatil ladzina yad'una al-mansub bi suratil marfu' wal majrur. Jadi ayah sapalina para ulama gitunya orang Arab gitu. Yen apan cek urang mah di mana-mana lafaz tanbihun. Far'un, faslun. Eta cek urang nu bisa dibacana sabareji. Dua palingnya urang mah bentuk kituna ya dalam munasab mah nyawe aina urang nasoroyan suru aina soron aya alipan teh talamun aya alipan teh aya aya aing mah di kumaha lieur aya alipan teh aya aya tah di mana-mana uah alipan mah pastilah cek urang mah moal jadi nasab jadi naon nyanggeus we ropa atau jr tah ieu mah kumaha kan baik gitu ayah saparina ulama yen nya bentukan kita enggak sih istiqnafan kan lamun uah alipan mah orang teh istiqnafun atau istiqnafin da uah naon uah alip tak ayah sapali kawal ulama sapali ulama kan baik we gitu ya teteh kumaha ala tariqatil ladina yadahuna al-mansub bi suratil marfu' wal majrur bentuk nama bentuk ropa gitu kan bentuk jr tapi ya itu nasab gitu masya Allah ngan lapadna iya wungkul temenang jeung nu lain ima khususnya iya wungkul gitu nya masya Allah gitu ta ayo orang ayah mikir iya ayah tulisan nanti kan kuring oge ditulis eta ayah tulisan nanti eta kan atos ku apa sepuh sabarak kalinya ku apa anom sabarak kali ala tori kotil ladina ya atuh da urang menunutan wae aya ku hudang kumaha ngada hargehu ngada harbala-bala masyaallah eta dalilna ala tori kotil ladina yad'una al-mansub bi suratil marfu' wal majrur jadi macana kumaha istinafat kumaha alifan entong angges teu kudu wae teu kudu imah khusus we di nu ieu hungkul kitu nya masyaallah ai urang harti henteu atuh da kumaha atuh nya ayeuna far'un nya eta mah kitu kan far'un ayeuna bebentukan kitu nasrun darbun fathun ilmun gitu kan ta eta mah ayeuna bentuk nasrun eta cek urang pasti urang teh di mana-mana ngalogatan teh jadi mubtada atau jadi mubtada atau khobar atau jadi majrur gitu kan atau jadi jr nasro elen nasron nasrun atau nasrin nasron mah teu bisa dauh naonan eueuh alifah tah kita imah khusus dina ieu imah khusus dina ieu kumaha geuskeun bae istinafan walaupun eueuh alifah kitu heup eta dalilna ala tariqatil ladina yad'una al-mansub bi suratil marfu' wal majrur ieu teh rupana mah rupa ropa rupana mah rupa jr tapi kumaha heueuh nasab ngan khusus dina ieu wungkul gitu alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin pabali pabaliut jawabuh nyaeta jawabna itnya eta jawab syarat gitu nya hese ngajitnya masyaallah atuh da urang dina kitab umur 200 tahun kumaha sanah anu ku urang kukuring geus dicarioskeun neangan ilmu kumaha moal beak-beak ilmu teh mau normal biar keluas
tong wara pangkat orang buat pangkat anu tos janten ulama besar kumaha heuh aya we taros keuneun mah kitu nya. Masyaallah da ilmu mah sakedik se sakedik sewang kitu komo urang anu lain kiai lain ulama urang mah tukang mo tukang barang lam walayah bajeng ulah embung saha suada pirang-pirang anu pirang-pirang saksi ida maduhu di mana-mana digero zaidatun ari makna mah zaidah ida maduhu di mana-mana digero marani hanana ila tahammuli syahadati kana nanggung syahadah wa dai hajing kana syahadah kitu temenang temenang bu jadi naon teh jadi saksi teh di mana-mana urang efek teh nginjem duit efek teh nginjem ka urang efek teh ya Pak Jasep jadi saksi nanya tak Pak Jasep teh temenang temenang bu gitu. Wala tas'amu jeung ulah bosan marane taman naon eta teh taman lu kela-kela aing mah jeung dieu sagala ieu teh ya taman lu aing urang mah teu pikiran ieu teh taman lu tamalau eueuh urang mah ya masyaallah tuluy dihanap kita tardouna tarduna atuh dah urang mah kitu teh aing make bab tasrif mah hati-hati rek maca kitab teh gitu iya ge kela tamalau non tamalau tamalu eta we kumaha asalna gitu asalna kumaha masyaallah asalna kumaha ta eta jadi lamun teu apal asalna ke pabaliut anu dihanap tardouna eta teh tardouna tarduna gitu nya masyaallah ayeuna conto qala qala qalu gitu kan ah gitu macana aina bina non bina ajub lain bina ajub bina nakis nakis iya seperti non nakis iya apaan seueuh nakis iya mah non pira kota apa non khosya gitu nya khosya yahsya gitu engke dina kadituna yahsyauna wah kabaliut lah dilatih jadi ieu macana lah tamalu gitunya tamalu alhamdulillah ya rabbil alamin alamin pabaliut tamalu tegasna ulah bosan maraneh min antak tubuh tina nuliskeun maraneh hukana hukana anu disaksian kitu teu menang bosan nuliskeun umpamana urang teh tukang nuliskeun naon tukang nuliskeun hutang umpamana urang teh tukang nuliskeun hutang teh dititah gitunya kan baik temenang bo bosen temenang aima tegas atau dah dipiwarangku gusti aima tegasna barang syahitu manu nyaksian marani alihkan itu barang halun ari kamana di minal hakinya tana hak dikata tiwuku iha karena loba tumibana itu nyaksian sogiron anu letik sogiron eta itu sogiron eta anu letikana aya itu hutang au kabiran atawa anu loba qalilan tegasna anu saeutik au kabiran atawa anu loba kitu aina hutangna erek loba hutangna erek saeutik kumaha ulah bosan nulis nuliskeun nuliskeuna erek kusaksi ya teu atawa kurang ya tenanangan alusna kumaha ya kusaksi gitu ya alusna kumaha dituliskeun ku urang kitu nya arek ku urang arek kusaksi ya teu nanaungan anggar kudu aya saksi saksina sabar urang dua efek teh lalakina aya hiji oh tambahan kumaha tambahan ku awewe dua saksina kudu anu muslim eh kitu mah ku kafir teu jadi gitu oge anu balig sarta anu geus balik teh ya, kitu geus lah pada apa. Jadi di mana-mana aya anu manjuk teh kumaha? Hayu nu ngijeum ka urang teh kitu alusna mah kitu nya. Aya urang teh dipake kumaha? Euy teh nanaon ayeuna usia kamari. Kamari teh si eta teh ngijeum ka urang teu make saksi. Dorakan tuh nya. Henteu darakan.
ngan alusna make saksi gitu. Ai urang mah danjol jeleger gitu nya. Ila jalihin nepi ka waktuna itu hutang waqta waqta hululihi tegesna waktu mayarna hutang. Gitu waqti hululihi tegesna waktu mayarna hutang. Halun ari lafat mana? Lafad mana sogiron eta jadi hal minal ha'i tinaha pabaliutnya ngaji teh masya Allah fi taktubuhu anu ayat dina lafad taktubuhu dalikum ari itu ayil kutubu ayil katbu tegesna nuliskan aksatu eta luhi adil itu adalu tegesna luhi adil indallahi dibuhu Allah kitu ditulis genteng arah naon? Ngarah adil gitu, ngarah teu aya kebohongan-kebohongan gitu. Masyaallah. Wa aqwamu jeung leuwih nancepkeun li syahadati kana persaksian. Ai a'wanu tegesna ai a'wana tegesna leuwih ngabantu ala iqamatiha kana ngadegkeun persaksian. Li'annahu karena saya nyana nuliskan tidak kiru etang ingatkan itu anu nuliskan itu nuliskan hak karena itu persaksian wa adena jeng lebih deket akroba tegasna lebih deket ila Allah tartabu kanan teragu-ragu maraneh tasyukku tegasna teragu-ragu temang-mang maraneh fi qadil haqi dina ukuran hak wal ajali jeung waktuna kitu nya arah teu ragu-ragu urang teh hutangna sabaraha nya ka si eta teh ayeuna si eta teh boga hutang ka urang teh sabaraha nya kitu dituliskeun teh ngarah eta bisa wae ayeuna aya nu nginjeum ka urang 2 juta ay pas ditagih ku urang da urang teh yeuh umpamana nya urang teh jelema pohoan umpamana urang teh jelema pohoan ay pek teh kitu ayeuna nginjeum ka urang sabaraha 2 juta pek teh urang teh nagih we ka si eta teh. Mana hutang teh? Oh nya, ye. Nah sakieu 500.000. Naon da emang 500.000? Oh 500.000. Oh nya. Tuh, kitu jadi tadi tuliskeun teh nya. Aya kitu mah aya saksi tingah itu ka saksi gitu. Buat teh urang teh pohoan biasana nu pohoan mah geus aki a. Geus nini. Tapi aneh karena duit mantep teu pohoan gitu. Henteu eta mah tara poho eta tara komo kana hutang banyak batur boga hutang ka urang. Aik urang boga hutang ka batur mah kumaha? Sok poho eta mah aneh. Lamun urang boga kitu we lah. Batur boga hutang ka urang kumaha sok kumaha? Heeh kitu we lah pabaliut pokona mah. Sok dipopoho urang boga hutang ka batur. Aik batur boga hutang ka urang kumaha? Eta mah inget wae. Tah si eta teh boga hutang, tah si eta teh terus kurang teh dinaon. Diinget-inget gitu tah dituliskeun teh ngarah henteu ragu-ragu ngarah teu mangbang urang teh utangna sabaraha ngarah eueuh terjadi ya kebohongan-kebohongan gitu illa antakuna terkecuali gitu najan aina ajengan najan aina ustad hari gitu teu make saksi teu make efek teh kos tuh gitu kan dina etana sabara teu balai mah eta nu kitu teh kebohongan teh ya kitu nya jadi di mana-mana umpamana urang rek naon we rek nginjem rek naon kudu puguh mana saksina mana tulisanana kumaha kudu jelas ari nginjem 10.000 mah ya teu naon ya teu naon kitu ari teu make saksinya alus naon ge make saksi ngan umpamana ieu teh nginjemna sabaraha kitu kan dibayarna erek umpamana gitu bayarna erek samingguan urang teh geus tah kitu jadi ngarah teh aya kabohongan ke di mana-mana aya kebohongan eta teh ngajak ribut illa antakuna di mana-mana aya antakuna teh asalna kumaha ibu antak guna sok barang harakatun liya kawawinin aqib basaha sakinan
panakduha ya ji besok barang alfiah nabuka siam hari wudu di bawah wae HP di bawah wae ai kitu mah alfiah henteu henteu di bawah sok bawa mawa naoge di ganjar mawa naoge pasti aya barokah barokahan hok bareng lisakinin sohan kulin tahrikamin dilinin hati ain nafi'lin kaabin gitu sok sekali di halaman sabaraha iya halaman sabaraha aya anu nyebut 78 aya anu nyebut 82 aya anu nyebut 102 oh 83 oh pabaliut paingan atuh aing teh lieur ngayangana lamun ditanya kitu nanyana ulah halaman halaman mah lieur neangana bet kitu bet sabaraha 876 gitu yang nanti di nabet apa naya betna kalau Muhammadun huwa abnu maliki efeknya 5 bet ayah ayahnya 5 gitu kan gus 5 10 gus 10 15 20 25 30 gitu tak ngarah terlihat mah di nabet ayah halaman mah gening ayah anu salapan tilu ayah anu 78 ayah anu oh ayah anu salapan opat udah gitu beda-beda al iya nah beda-beda halaman nah beda iya nah cetakanan nah oh, halaman sabar 800 eh lain halaman loba-loba ting 800 betna 800 70 genap tak gitu jadi ngarah ente oh kurin ini karena inget aja nah ya Masya Allah gitu oh, sok bareng disakinin sohan kulit tahrika min dilinin ati aina fi'lin kabin lisakinin tahrika min dilinin ati gitu mana illa antakuna angin terjadi takoan tegasnya terjadi atau waktu miba tidak naon tijaratun dagangan hadiratun anu hadir anu kontan wafi keratin yang dinaji kerat binasubi kalawan nansab fatakunu mangkadilah fatakunu nakisotan eta nakis wasmuha berarti yaitu fatakunu mangkari lafad takunu nakisotun nakisotun eta nakis wasmu hari isim natakunu domiru tijarati eta domir anu rujukana lafad tijaratu domiru tijarati eta domir anu rujukana lafad tijarati tudiruna anu ngajalankeun maraneha kana itu tijarah bainakum antara marane aitak bidu tegesna ngabad marane hakar itu tijarah wala ajala jeung taya waktu eta tepiha dina itu tijarah iya terkecuali urang erek naon erek meuli gitu erek meuli naon erek meuli geuh epek teh kudu ngagoreng lah saksi epek tuliskeun teu kudu eta mah teu kudu ieu mah matak ngajina tong sapotong sapotong eta kitu mah urang dihareup meser naon meser bala-bala, meser gehu, meser bihun bilor gitu kan cilor gitu nanti tahu bulat oh tahu kotak mah ayana tahu bu tahu bulat lain tahu bulat tapi tahu bu tahu bulat gitu meser efeknya oh neangan hula nao neangan lah saksi neangan lah tulisan tekudu etama tekudu langsung weh belikan pulang gus gitu wasidu jeung kudu nyieunan eh ka mana di ngalindur aing mah palesa mangka teh aya alaikum eta madarat ka maraneh naon junahun
dosa fi Allah taktubu dinan tenuliskeun maraneh hakana itu tijarah wal muradu ari anu dimaksud biaku tijarah al muttajaru fihi eta anu didagangkeunana wasidu jeung kudu nyieun saksi maraneh ida tabayatum di mana-mana jual beli maraneh alihi atas itu madzkur fainahu karena sanjanyana itu saksi adfa'u mataluhi nolak din ikhtilafi karena ikhtilaf wahada ari iya wa majeng barang qoblah anu sameme iya amrunad bin eta parentah sunat wala yudarra jeng tadi madarat gensa katibun anu nulis wala syahidun jeng tersaksi sohibul haq gitu gesna nungabukan hak wa manjeng jalma alihin wajib kajalma bitahrifin kukalawan ngaroba awim tina'in atawa embung minas syahadati tina jadi saksi awil kitabati atawa nulis wala yadur jeng tengah madaratkan humaka itu saksi jadi saksi jeng itu syahadah jeng kita bahatya sahasaibul haqin ngabukan hak bitak lifi bitak lifihima kumaksa kaitu syahadah jeng kita bah makana barang layaliku anu telayak itu barang fil kita bati dina nulis wa syahadati jeng persaksian wa intaf'alu jeng lamun migawe marane makana barang luhitum anu dilarang marane anhu tina itu barang fainum angkasanya na itu pagawean te fusukun eta fasik khurujun tegasna kaluar ane ta'ati tina ta'at lahikun anu datang bikum kamarane gitu dimana-mana migawe kanu dilarang ku Gusti Allah kumaha eta teh pak fasik dimana-mana urang migawe anu dilarang ku Gusti Allah berarti urang teh jelema fasik sedangkan urang sok kumaha sok migawe anu dilarang ku Gusti Allah berarti sa anu fasik teh urang wattaqu jeung kudu takwa marane Allah ka Gusti Allah fi amrihi dina parentah Allah wa nahihi jeung larangan Allah sabar hiji ieu wattaqu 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 ai urang mah kumaha anggar wae teu asup wae kana hate dibaca unggul takwal ilahi madaru kulli sa'adatin ayo barang wa tiba'u ahwara susyari haba'ila takwaka Allah lapangan segala kahayang segala tina takwanya eta turut tunduk karena segala perintah Allah jeung ngajauhan kana sagala gahanana zahir batin hati anu dijala kituna tehdi rasa alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa yuallimu jahal halna ngawurukan
Kum kamarane insyaallah wa Allahumma sholli wa barikum kana sabirang-birang kabirasan birang-birang urusan marane halun ari lafadu ya'limu ta jadi hal muqaddaratun anu ditakdirkeun au mustanafun atawa istinab wallahu ari gusti Allah dikundi syain kana segala perkara alimun eta anu maha uninga wa in kuntum jeung lamun aya marane ala safarin eta tetep kana nyaba ayu musafirina tegasna birang-birang anu nyaba mana deui watadayantum jeung ngahutangkeun marane jeung ngahutang marane walam tajidu jeung teu manggih marane katiban kanu nulis mana deui katiban kanu nulis Abarahinun mangkanya eta boroh fikiratin jinin hiji kiraat manaon farihanun jamurahnin eta jamana lafad rahanin kitum kamana di makbudatun kaliwa makbudatun anu dikabat awas ya tafsir anyar mah ya naon geus makbudatun teh langsung fa'afada langsung wa'afada dina tafsir anu anyar mah gitu bener henteu aya anu tafsir anyar lain tafsir anyar ya cetakan nu ayeuna kitu nya cetakan nu ayeuna gitu naon eta teh jamurahnin makbudatun gitu kan langsung wa'afada gitu langsung afadanya dina tafsir anu ieu ta santri ta alalanyar maneh mata langsung kitu ta tafsir baheula mah kumaha aya deui panjang eta teh nu kaliwat itu aya nu kaliwat naon tastauziquna anu kumandel marane bihaku itu boroh wa bayanat ye jeung martelakeun naon sunnatu hadis jawazat jawazar rahni kana wenangna boroh fil hadri di lembur wa wujudil katib jeung hayana anu nulis fattaqidu mangka ari ngayidan bima kubarak zakaru anu dukira anu geus tutur itu ma di anna tawthiqo karna saenya nyana kumandul kumandel fihi dina itu panyabahan asyaddu eta leuwih antek terus wa afada kitu ta aya nu kaliwat tafsir anyar mah heh aing kuring mah teu ngangge tafsir ieu teh pabaliut jeung ieu jeung logat nu apa jeung logat baheula mah kan oh naon ngaranna teh gararode kitu nya anu oge gede-gede ting ngalogatan anu nya da keur diajar oge aya logatan apa jeung teu kaharti ieu urut tafsir apa ieu teh teka harti naon soalna tahun sabaraha jadi aya nu kaharti aya nu henteu loloba nama loloba nama nya kitu lah kitu awas teh nu kaliwat nya awas cirian ku ente teh makbudatun tarik ka gigir aya anu kaliwat kitu lah nya aya teh nu ciga kieu mah pasti anu kaliwat ya dia loba tan kieu nya masyaallah anu kaliwat khususna santri ta santri laki santri awet ta naon tafsirna teh alalanyar awas anu kaliwat seueur kaliwat ente Ahmad kaliwatnya heeh kitu berarti sarua ente heuh sia mah dah udang sare atuh kaliwat naon cenah urang cenah kumaha maneh mah kaliwat kaliwat naon ta tadi ge aing mah kaliwat cenah ngaji teh eh anu sare mah kaliwat naon cenah eh kumaha aing mah teh di Bandungan kubahep aya-aya wae aing mah kitu oge di naon eta di mana mah urang keur panyabaan umpamana aipek teh kitu nya urang teh beakeun duit lain beakeun duit umpamana urang teh kapalingan efek teh urang hayang dahar kitu nya erek nganjuk efek teh kudu dituliskeun pan kumaha tah eta mah kudu aya naon boroh gitu tak boroh na ye jam gitu. Jam loge 12 juta naon tak boroh na ye gam yo jas gitu kan komo jas na alus gitu nya
Masya Allah. Lamun jadi tukudu dituliskeun da aya naon? Aya baru daina rek nuliskeun teu boga tulisanana. Efek teh saksina eudah eueuh batur kitu. Kumaha geus we make boroh. Naon borohna? Anu aya di urang naon kitu nya. Efek teh aya baju eueuh sok ke baju kitu. Pasti. Efek teh oh ieu rambut jabri geus sok ke cukur kumaha botakan. Teu meunang kita ngeta mah. Heuh kitu nya kudu make bo boroh eta mah kitu da aya rek nulis ka saha tulisanana rek make duit da eueuh duit noge da naon papalingan umpamana eta mah keur dina panyabaran da imah masalah kitu masalah umpamana urang beak duit atawa kapalingan efek teh aya eueuh nu nuliskeun kitu nya eueuh anu nulisna eueuh conto eta mah kumaha geus we eta borohna naon anu napal di urang aya batu ali aya jam gitu kan aya naon di jas jeung sajaban eta we salah sahiji heh mana deui wa afada jeung maidahkeun naon qauluhu dauhan saha qauluhu maqbudatun lafad maqbudatun istiratal qabdi kana jadi syaratnya itu ngabad gitu karena jadi syaratnya itu ngabad qauluhu maqbudatun qauluhu jadi ki wafada jeung maidahkeun naun qauluhu dahwan Allah maqbudatan maqbudatun lafad maqbudatun gitu istirat ton qabdi karena jadi syaratnya ngabad firrahni dina boroh wal iktifai jeung ngalap cukup bihiku itu qabdu gitu minang berta ini ti jalma anu narima gade gitu wa wakili jeung wakilna jalma anu narima gade fain amina lamang mangka lamun percaya sahabat dukum sawareh marane badan ka sawarehna dei aida inu tegasna anu ngahutangkeun al madinah kana boga utang ala haqi kana hakna si madin falam yartahin mangka teu narima gade itu murtahin kitu fal yuaddi mangka kudu naon nekanan saladi jalma utumindah anu dipercaya itu alladi itu jalma ti al madinah tegasna anu boga utang amanatahu kana karena percayaan itu madin dina dainahu tegesna hutangna itu madin waliyat taqi jeung kudu takwa maneh Allah ka Gusti Allah Rabbahu anu ngurus eta jalma fi adahi dina mayar hutang berarti amanat tahu teh karena amanatna si madin gitu wala taktumu jeung ulah nyumputkeun maneh marane doa asyhadata karena per saksian kitu ida du'aitum di mana-mana dipanggil maraneh di iqomatiha kana ngadeukeun itu syahada pas dipanggil teh mana teh kan saksi naon da abiman teu nyaksian oh tah eta teu meunang nyumputkeun teu meunang doraka wa man yansa jalma yaktum anu nyumputkeun eta jalma hakana itu syahada fa inna mangka sanyana jalma ajimun eta anu dosa eta anu doraka naon qalbu hatena naon kalbu atina jalma heuh kitu ayeuna pas digeroan teh mane teh kitu umpamana mane teh saksi oh ka dieu efek teh naon da abdi mantu jadi saksi keur eta eta teh nyumputkeun heuh daraka boga panyakit hate teh khusus ditangtukeun itu hati bidikri ku disebutna liana karena sanyina hati mahadus syahadati eta tempat persaksian liana jeung karena sanyina kalakuan ida hati mah di mana-mana eta di mana-mana raka itu hati tabi'a maka turut hukana itu hati sagoir liana hati fa yu'aqibu mangka nyiksa saha itu wer fa yu'aqibu mangka nyiksa itu wer alaihi atas itu dorakana ati gitu atawa ya terus gitu mu'aqobatal atimina secara nyiksana jalma-jalma anu doraka wallahu arifu insyaallah bima kana barang ta'amaluna anu ngamalkeun marane alimun eta anu maha uninga matak bener ya ngaji mah kudu naon kudu mikir ieu kuring aya logatan alimun anu nah anu lain alimun eta
anu maha kuninga la yakhfa mual samar henteu samar alaihi ka Gusti Allah naun syaiun hiji perkara minhu tina itu barang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mas agi mae pertarosan masalah hutang kanggo haji kengeng teu kanggo haji upami pas bade angkat haji. Angkat haji heula atawa napi bayar hutang heula. Nyalamun urang mampu mah boga mah kumaha nya bayarlah hutang. Efek tidak ai ka ditu teh kudu mah bakal nya bebeja heula. Umpamana boga hutang ka saha ka pasan-pasan, abdi teh kan gaduh hutang ka pasan 1 juta. Tapi abdi teh ieu teh bade ka mana? Bade ka Mekah. Tahu yos nya engke bayarna engke kitu tos di Mekah gitu. Oh iya cek pasan teh teu nanaho gitu. Efek teh ada urang butuh nya wayahna kudu mayar. Wayahna kudu dibayar. Eta mah kumaha bebeja heula we gitu. Bebeja heula kanu kanu ngahutangkeun gitu. Bebeja heula abdi teh bade angkat munga haji gitu. Abdi teh gaduh hutang ka anjeun teh gitu. Kumaha nya ieu artosna bade dianggo heula, bade dianggo heula bakal munga haji. Yos teh sawios. Efek teh nya teu sawios sok we kitu hutang mah engkin we dibayarna. Atawa engke tos munga haji. Oh ya, teu nanaon. Efek teh ituna urang mah kumaha? Urang mah yang dibayar heula aing teh butuh. Kumaha? Enggeus eh eta mah wayahna kumaha? Kudu bayar heula. Kumaha tuh urang teu boga bakal? Keun bae nginjem deui. Nginjem deui ka saha? Kanu eucereug geuleng kanu eucereug. Kanu loba duit kitu nya. Heup, kitulah kaharti urang ge alhamdulillah nyungkeun doana ti Fatihah na tahlilna kanggo naon ieu teh anu ngantunkeun kamari namina Ustad Haji Asep Nur Hidayat Cianjur oge kanggo tujuhna Bapak Toha Cianjuang oge kanggo pun uwa anu ngantunkeun tadi wengi namina Karsi binti Embo oge disareng anu pupus kamari namina Bapak Haji Sukani bin Ami oge nyungkeun doana sareng ti jamaah kanggo pun alo anu bade sidang. Oh, sidang naon? Sidang seminar. Seminar 2 anu nentukeun kelulusan kuliahna nu namina Resna Rizkiani. Mudah-mudahan sing dilancarkeun sagala rupina berkahna igumpangan ipangosan. Aa nyungkeun ieu teh seueur anu nyungkeun doa keun bae atuh. Aa nyungkeun doana kanggo ibuna Pak Hendra. Kanggo ibuna Pak Hendra Baros. Oh, Pak Hendra pasukan Banser. Wah, masyaallah. Namina ibu, namina Iis, ibu Iis Rismiyati Tedamang. Doana ti Aa sareng jamaah mugi ibu didamangkeun diangkat panyawatna amin digentos ku kasehatan amin ya Allah ya Rabbal alamin oge nyungkeun barokah ti doana ti Aa sareng jamaah kanggo ibu Ruminah bin Mirta nunuju teu damang stroke. Ayeuna dirawat di rumah sakit Gustira. Oge kanggo pun Bapak Suwondo bin Ras. Mun kitu tuh batur mah stroke. Masyaallah berkahna igempangan di pangosan mudah-mudahan sing enggal-enggal sehat. Sehatna zahiran wa batinan. Barokah Fatihahna kanggo saya teh Mahaya bin Unen anu tadi wengi ngantunkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun oge pidoana ti Aa sareng jamaah kanggo Hamdiyat Hamdi Yatna nunuju teu damang dirawat dikasih
Bunda oge deui nyungkeun doana kanggo saha deui teh Ibu Sam masih tedamang oge dinyungkeun doana tia sareng jamaah sareng sadayana jamaah kanggo haolna Neneng Kuraisin bin Haji Muhyiddin oge dinyungkeun pidoana tia sareng jamaah kanggo pun anak Selpi Rustiani binti Bapak Dadang berkahna ieu gempangan ieu pangaosan anu nuju teu damang mudah-mudahan sing enggal-enggal damang anu gaduh panyakit sing diangkat panyakitna ku Allah Ta'ala oge di anu ngantunkeun tadi wengi oge di anu nahlilan katujuh sejak ieu gempangan dipangaosan teh sejak nahlilan anu tadi parantos disebat bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu Samad. Bismillahirrahmanirrahim.